Halo Mek. Itu kapan opening deh. Oke. Mau kata. Puji syukur. Jadi kepada hadirat Allah Subhanahu wa taala. sekarang kita akan cover lagu yaitu tembang naon? Tembang kepalangnya pluk. Gaskeun mang. Gasap. Keluarsa jangan tosan kan tenan mun lami hasrat hateng gedung hoyong patarema dina soca sana sakit Hati teguh rasa hubungan kepalangnya mondok gete tibra kantenan mimpe simpe ngebatkeun lamunan anjeun anu sakitu antengna ngagak tetepan sok hayang nyiarkeun ieu kakangeun tapi karasa asa leuwih kasiksa nalangsa mun teh mah anjeun rek ngagoda duh geuning ku tega ieu hate teu puguh rasa dabongan kapalangnya mondok gete tibra kantenan mimpen simpe sok hayang ngebatkeun lamunan anjeun nu sakitu antengna ngagak tetepan sok hayang nyiarkeun ieu kakangeun tapi karasa asa leuwih kasiksa nangsa teh mah anjeun rek ngagoda duh geuning ku tega teh mah anjeun rek ngagoda duh geuning ku tega Anjas kelas Mek. Oke, baik. Lewat itu syukur